Dahar yang pada sawah tepati lega, duit tepati loba, tapi ada salaki setia mada bahagia. Sadajan tiung najoya kena gelombang cinta, HP Nokia, laptop Toshiba, motor Honda, mobil Toyota, duit loba, sawah lega, anger we batin makasiksa. Sarege teu tibra nyagena kasur busa. Daang gitu mirasa nyangke jeung lauk nila bari caina aku sabab ngadenge beja salaki kagoda ku budak SMA. Aya di dieu nu kitu aya ini hayang nyaho mana jelemana si eta mah nyaeta atuh kumaha gablek salaki teh teu kabeneran kabelejog. Paham ya apa yang saya sampaikan? Paham? Yang penting punya prinsip, tangan kita kotor tidak apa-apa, tangan kita terluka tidak apa-apa, yang penting rezeki kita halal. Daripada tangannya bersih tapi rezekinya kotor. Harta bukan jumlah, yang penting berkah. Paham? Dan jelema ieu mah kitu rek ngaji mawa HP gitu. Bebeja ka salaki rek sare cenanya cara rape ditinggali teh ka kamar simutna kurung. Eta teh keur usum simut hurung eta teh. Manya ya sare simutna hurung. Kuningan eta we kuningan status batur. Sebel kan gitu. Kalau saya mau punya, saya pengen punya uang, saya bikin aja tim IT. Kalau memang ceramah saya viral di YouTube, ceramah saya viral di medsos, di TikTok, di IG, demi Allah saya tidak punya tim IT, tidak punya. Yang undang panitia langsung by phone, saya tidak punya sekretaris. Saya datang dua sama supir. Bahkan ada yang ngomong masa si Kiai kondang, masa Kiai viral, mobilnya Avanza. Ada yang bilang sama saya gitu, kan baik dan saya mohon maaf ya. Dihina oleh Anda, saya tidak akan jadi sampah. Saya dipuji oleh Anda, saya tidak akan jadi langit. Tetapi Rukman hamba Allah yang lemah. Tolong disimak kata-kata saya. Cerdas dalam mempergunakan media sosial itu. Masa utak sautik posting. Hari ini buka dengan apa ya? Siapa karek puasa sunat ge? Lain kita lain puasa sunat, puasa kodok. Bukan gedung direk puasa. Tapi kalau Anda punya produk seperti busana muslimah, Anda bikin lepis, Anda pakai dagang baju, Anda dagang celana, maksudnya pemasaran melalui digitalisasi, karena sekarang sudah bermigrasi dari analog ke digital, kan ada nilai manfaatnya, betul nggak? Dari yang tidak tahu ternyata tahu bahwa di sini ada produk-produk dalam negeri. Kubul waton minal iman, cintai dong produk dalam negeri, cintai dong negeri karena sebagian daripada iman. Itu da urang ge arek make kieu eta mun dibere mah. Kudu bijak menggunakan media sosial teh. Da HP model karan itu teh batur ge barogaeun, sebel aing mah di kieu-kieu HP kitu ge. Batur ge barogaeun, apa kitu teh leuwih halus di dinya oge. Cuman mah kadeueun. Tak sautik. Hari ini bukan dengan apa ya? Ria itu, ujub itu. Sum'ah itu, takabur itu. Menghapus demi Allah amal Anda. Tidak semua harus diposting, betul enggak? Betul. Aya di nu kieu. Aya nu kieu. Alhamdulillah sudah beres tahajud malam ini. Lain tahajud buku sia mah keur ngajait si aing nyaho. Udah make mau kena semua. Ini gitu-gitu teuing. Makanya nanti Anda termasuk orang-orang yang akan rugi loh kalau semuanya serba diposting, betul nggak? Saya alami datang berdua, tidur ada di Bapak. Ya baik, kita ceramah. Sudah tidak ada yang mau posting-posting.
Pertama, kajian malam ini saya akan sampaikan tentang sholat. Karena mukjizat yang terbesar setelah Al-Quran adalah Isra dan Mi'raj. Betul? Baik. Tadi Qori membaca surah Al-Isra. Bapak paham, tidak boleh dibaca surat, itu salah. Jadi dalam musabaqah qiraatil kutub, dalam musabaqah tilawatil Quran, apabila dibaca surat jali, salah, yang benar surah. Kenapa? Taknya adalah tak marbutah. Tuh pentingnya pengajian teh. Dari yang tidak tahu jadi tahu, yang tidak paham jadi paham. Anda baca surah bukan Al-Imran, yang benar Ali, karena itu keluarga besar Ali Imran. Mataknya kudu daek ngaji teh, ya Allah ya Karim. Jadi kumahanya nyata teh kabeneran gablek salah kita. Boga duit boga milik rezeki teh lain sodako. Boga milik boga rezeki teh nya lain berbuat kebaikan. Teu gablek bati pagaweana teh ngangus. Ya, dan ini kan saya tukang ngusap saya gitu aja, saya hidup saja. Semua gablok duit dengan musuh. Dipenta duit ku pamajikan teu gablok. Enak kopea cepet yang eupan. Ari eupan inoy tongkol kroto esen. Ari pamajikan daang jeung kurupu. Sok sak apeung mah. Kabelejog gablek salah kita. Boga milik boga rezeki tina dagang kudu bisa ngeupeuleuneun ceklot baheula mah da moal salawasna hirup teh mudun. Moal moasa eneng-eneng jalan teh. Hei. Nanya. Aya nanya, aya mudun, aya rugi, aya untung. Kemarin kita ditimpa resesi karena pandemi kan? Betul? Betul? Pandemi beres, resesi ekonomi. Ada lagi masalah gempa bumi. Ya kan? Maka tata kelola harta itu harus sesuai dengan syariat agama. Bukan dengan nafsu, tapi dengan ilmu. Boga milik, boga rezeki, hampura, ya. Nabung, panjang biaya pendidikan anak, kurang tehnya. Anak teh hayang kuliah bari masantren, anak teh hayang anu aya jadi dokter, apalagi dokter kandungan, kritikal esensial. Tolong anak ibu anak bapak ada yang jadi dokter kandungan. Kenapa Pak Kiai harus ada yang jadi dokter kandungan? Karena kritikal dan esensial. Selama masih ada dokter perempuan, bagi seorang ibu yang melahirkan, rujukannya dokter perempuan. Karena itu kritikal, karena itu esensial. Tah budak teh kitunya nabung, buka duit teh, yang biaya budak sekolah, tah yang aya nu jadi dokter kandungan, pan mana aya nu ngajurut tatang abaraya ge. Teh hese, pan aya dokter kandungan perempuan mah. Tetapi inung beurang paraji. Beurang inung beurang ya baheula paraji dukun beranak perempuan, da eta mah kritikal esensial. Sawaragat era pan atuh nu kumaha ku dokter lalaki mah. Lain serius saja nyanyi da ilmu sama. Tak boga duit teh jang biaya pendid. Itu gaok goblok duit mulian manuk ke mulian manuk. Lain serius dan nyanyi sama boga duit kan mulian manuk, mulian manuk. Manuk dipoe, isuk-isuk teh manuk teh dipoe. Majikan kering mah diantep. Manuk mah make apel. Sangkan sorana alus. Pamajikan daang jeung dorok-dok. Suara manuk alus, suara pamajikan ngagerek. Aya nu kitu? Aya. Di tukang tuh jelmana teh di tukang tuh. Itu we kalakuan teh. Meuli kado, boga duit teh meuli kado. Kado teh singkatan kambing dan domba.
Ketika anaknya laki-laki lahir akikah. Laki-laki berapa akikahnya? 2. Perempuan berapa hari? Dalam kitab Kifayatul Akhyar Imam Taqiyuddin Abi Bakr bin Muhammad, 7 hari kelahiran dari anak akikah. Laki-laki 2, perempuan 1. Anak yang belum akikah tergadaikan 7 hari. Wa yusama asmaul husna, beri dong nama anak yang baik, karena doa salah satunya adalah nama yang diberikan kedua orang. Gitu ya, bukan itu melihat domba, sapi yang kayak kurbannya, saya ceng-celengan materi wo. Ya mah, nyata atuh teu beneran, gablok salah gitu. Boga duit teh nabung. Saya kan mantan karyawan Kementerian Agama Kabupaten Cianjur di seksi penyelenggara haji dan umroh. Tapi mohon maaf Pak Haji, saya pensiun dini. Saya masa kerjanya 7 tahun lagi karena saya sakit. Saya sudah 2 kali dioperasi, jadi daya tahan tubuhnya sudah mulai lemah, sakit-sakitan. Sudah saya pensiun, sekarang sudah pensiun. Demi Allah saya pakai huruf qasam, wallahi billahi tallahi, ada pedagang jamu gendong kok bisa pergi haji. Saya tanya, Bah, mau pelunasan haji ya? Ya Pak Ustadz, alhamdulillah. Tahun kemarin kan ada beberapa yang tidak jadi berangkat kan, karena pandemi kan. Itu ada tukang jamu bisa pergi haji. Berapa sih dulu nabung sehari? 20.000 Pak Kiai. Sapwe saya tambah nabung teh 20.000. Salakina dagang bakso 15.000, 45 sehari. Aya 20, aya 30. Taruhlah sehari 30.000. Ya kalau kali sebulan kan 900.000. Kalau 10 tahun ya 9 juta. Sehari 30.000. Kalau 3 kali 3 berarti sebulan 900.000. Kalau 10 tahun 90 juta. Sudah bisa pergi haji kemarin berdua. Tuh, boga duitnya nabung 20.000, 25. Ya mah teu nguseup, teu meuli manuk. Udud we udud. Sama udud we udud. Dan seureus dengek ke sana. Ari udud sabaraha teh sabungkus teh. Kam Tuhan, maklum Arab. Saya maklum Arab saya. Berapa itu harga rokok? Hampir 20 lah taruh. Ya kalau 20.000 sehari kali 3 berarti 600.000. Sebulan 60 juta, 10 tahun 60 juta. Berarti Anda sudah bisa mendapatkan porsi haji reguler. Terus bisa ke Mekah teh tina ngarokok teh. Udud deui we udud. Tengusep udud. Teu udud melian manuk. Sal aing ada kapung mana pusing gablok salah kita. Boga duit teh yang berkah jeung bertambah mah sedekah. Karena berniaga yang tidak akan dunianya satu, berniaga dengan Allah. Ya kan? Ada nggak orang yang miskin karena sedekah? Nggak ada. Ada nggak orang yang miskin karena zakat? Nggak ada. Saumulih sawang sulna nutara zakat nutara sedekah aya wae mamala musibahna teh. Ngirim barang ka Jakarta kalau ka dibere giro kosong. Ya Allah, dengek ka deteksi teh korek teh. Kapung mah jadi bingung usaha teh dah. Jangan bingung-bingung, melak cabe mah jadi cabe, melak bonteng jadi bonteng. Nu hade bakal menang nu hade, nu goreng bakal menang nu goreng. Gumantung kana laku jeung lampahna. Sedekah bisa menolak bala. Sedekah bisa mendatangkan rezeki yang tak disangka. Hindarkan dirimu dari bara api siksa neraka walaupun sedekah dengan 1 biji kurma. Mun ka Jakarta teh, sedekah heula ka fakir, ka miskin, ka anak yatim, ka pagawe. Tah kitu nu deukeut heula sedekah mah wal aqrabina. Saha ari wal aqrabina teh baca dina tafsir, keluarga, istri, pegawai. Pegawai kadi sareng kedeung ieu teh nyian, doakeun we sing lancar.
tapi si rek kaliwat mata 100.000 boga dunungan teh bager aing mah moal pindah ya itu lolobana teh rek parinah ya teh mun aya mah so gablok dunungan teh bawel saudara kok bisa menolak bala saudara kok bisa mendatangkan rezeki yang tak disangka pelihara hartamu dari kejahatan pelihara hartamu dari balai bencana dengan zakat, infak, sedekah, jariah. Benar tuh Pak Haji? Dia mah ngaji orang mah. Saya dulu pesantren Manunjaya. Dulu saya pesantren, mohon maaf di Nailul Kirom. Saya pesantren di Samsul Ulum. S1, S2-nya di Nyain Bandung. Kajian-kajian kitab saya maklum. Itu tah, sedekah teh bisa menolak bala. Mempoe Jumaah tak isukannya aya koropak teh eusian lain nunutan dengekeun seueur jama aya koropak nunutan koropak jauh bentar mata koropak mata macet anjingan palolor ieu aya koropak teh eusian cenah aya koropak teh api-api sare gitu tong koropak jauh bentar aya nu kitu. Ulah kitu sia tukang son dengekeun sia. Usian ya koropak teh sare cenah. Sarsaluana nu hareup. Raya diharulakeun. Karena berbagi itu kan tidak mengurangi. Betul? Berbagi tidak akan mengurangi. Ya kalau kita berbuat baik sama orang lain pada dasarnya telah berbuat baik diri sendiri kok. Betul nggak? Paham? Coba sampaikan kepada suami, rezeki sudah tertakar. Rezeki sudah tidak mungkin rezeki tertukar. Ini catat nih kata saya. Ibu Haji, demi Allah profesi boleh sama. Profesi sama kok tukang jahit, profesi sama kok industri. Profesi sama kok jualan celana, profesi sama kok jualan kaos. Saya sampaikan profesi Anda boleh sama, tapi rezeki berbeda. Benar tak? Berbeda rezeki mah. Profesi boleh sama, tapi kan rezeki mah berbeda. Makanya jangan iri, jangan dengki dengan milik rezeki yang dimiliki oleh orang lain. Saya taman cenah lancar ya cenah usaha teh saha dukuna goblok sia aing mah hayang kumaha ka jelema kitu teh tas ya mare rezeki teh Allah setelin dukun semongan kana dukuan mah ayo akidahna rusak tah musyrik itu dosa yang besar ya bunaya la tusyrik billah inna syirka la zulmun adzim wahai anakku jangan kau berbuat musyrik sesungguhnya musyrik itu dosa yang paling besar. Sahaduguna yang memberikan rezeki itu Allah. Profesi boleh sama, tapi rezeki mah berbeda. Kenapa? Itu mah merupakan tanda-tanda kebesaran dan keagungan Allah bagi yang berpikir. Riweuh. Panasan panjelema saya mah. Batur ladang dagang meuli mobil Pajero, manehna meuli Panadol. Gitu kan. Gitu jelema teh panasan saya tanya. Batur meuli parabola, manehna meuli Paramek kieu. Batur naik mobil anyar, manehna naik ambulan desa. Oh, duduk. Dirongsan teh ka Majalengka ka RSUD gambar mobil. Cek dokter teh ieu panyakitna. Nyebret kan saya tanya nyebret hatena. Panasan saya tanya gitu. Batur meuli kulkas asup angin. Dikerok ku salaki teh teu beureum kalaka gambar kulkas. Aya di dieu nu kitu. Jelema teh hanapeun tenda pokona. Halus ya tenda ya Allah ya Karim. Aya warna tenda biru aya ya. Ieu tenda warna kuningnya. Syukur didoakeun sing laku ieu tukang tenda.
Setelah aku mah inget dewe kajengan nu ngadoakeun. Baik, kita bahas sholat. Di dalam Al-Quran surah Al-Isra diawali dengan kalimat subhana. Subhana maf'ul mutlak takdiruhu sabahtu maha suci Allah. Yang maha suci siapa? Yang maha suci siapa? Allah. Urang mah jelema bener wae moal mungkin lain malaikat. Urang mah jelema salah wae moal mungkin da lain setan. Manusia di antara benar dan salah, betul nggak? Mata kula sok sombong ku ilmu, da ilmu teh saeutik sewang. Eta tah setan mah bangga teh. Setan mah atoh. Namun aya jelema sombong ku ilmu, tah ieu batul kuring ke di neraka teh. Kenapa? Dia sombong dengan ilmunya. Menganggap rendah, menganggap bodoh, menganggap batur mah kanyaho. Urang nu pinter maca kitab kuning mah. Urang nu alus tilawah tajwid fasoha dan makhraj sifatul hurufnya. Di lemur ieu mah tibang urang we. Tah eta teh rerencangan setan takabur deung ilmuna. Aya nu kitu teh. Hareupeuna teh hoyong manehna we naon teh. Nyimaman ulah ku batu. Ulah teh. Adan manehna. Umat manehna, imaman manehna bawa ka sigitna ka imah ya. Kitu teuing teh hirup teh. Kuduna kumaha? Aya santri wih ti kobong, jang sok ujang imaman. Abah mah hayang ngadenge ye rukun wajib jeung sunahna. Asa dihargaan menang ilmu pasantren teh. Saya mau tanya, kalau Ustadz memiliki karakter sifat seperti itu, hina tidak? Malah mulia. Tawadu pun guru mah. Tawadu pun guru mah. Miwarang imaman gitu. Ieu teu kabagian tarawih imaman punung. Hayo punung. Teu kabagian tarawih teh punung. Punung saya tahu. Nyiun deui masih ieu. Gitu-gitu teuing ilmu teh. Da teu di mana-mana aya wae nya. Ya kan setan iblis laknatullah alaihi mah menggodana dalam berbagai macam cara, Ibu. Sombong, tah diberi sifat sombong. Aya deui sombong ku harta. Kur ngaji gengan kieu we harudang pada kongkorong. Batur teu barang kaheun sia. Asa harudang ngaji teh. Sasalaman di damang ibi damang uwa baju teh meni asa sarerek. Gulang. Ampun, karek kararangkeun sakitu ge euy. Ulin atuh ka toko emas, tuh tingali toko emas, mamas naloba teu dipake da jualun. Hati-hati lo bisa melahirkan kesombongan. Lo sok gagah apa? Saya mau tanya deh. Bahagia mah bukan di logam mulia, tapi bahagia mah adanya di akhlak yang mulia. Kesempurnaan hidup tolong didengar ibu-ibu. Bukan di baju, tetapi adanya di kolbu. Fungsi pakaian untuk menutup orang, bukan ingin mendapat pujian dari orang lain. Kadang-kadang lo baca lemah sombong ku baju, digelincirkan tah itu ku setan teh. Sombong mana sombong ku baju. Baju mana mah mana mah menang online baju mana mah alus online. Bajuna online saya mah online. Da numpang minum dan narima paket saya eta da. Moal aya saya mah ratu COD atuh. Lain seriusan, dengar sih. Itu teuing saya hirup teh sama. Sombong gak muasa gitu ge. Biasa-biasa we atunya. Tadi ge kikieuan jeung dadaharna jeung naon. Kada cincin 5. Amit-amit aja deh. Kesempurnaan hidup bukan di baju, tapi kesempurnaan hidup aja di kolbu. Makanya saya kajiannya tematik. Subhana maf'ul mutlak takdiruhu sabahtu maha suci Allah. Ya kan? Agar kita tidak sombong. Karena kita mah hamba Allah yang jangan sombong dengan ilmu. Jangan sombong dengan hal. Karena semua ada titip yang akan dimintai pertanggung jawab.
itu omong-omong bajunya alus onen udah gini ke jelema teh tadi cicing coba saya teh atuh anda pakai baju mahal top brand kan pernah ini teh jangan sebenarnya mah hidup mah sederhana dah. Yang mahal itu gaya hidup ya ya kan hidup mah sederhana tinggal baju kira diungkiri homing muslim rapi jahitan rapi warna nu sararaya kan tinggal bagus nu penting mah fungsi nu nutup aurat bener tuh udah saya mah mungun gitu teh yang nu bermerek we button strap ada kan button strap 575 teh anu syariah mah denai aya denai 245 pami kamu isaleun mah Joya aya Dauki Mibras Sopa Marwa ya kan ya Button Strap Denai Joya Eljata Robani Dauki Sopa Marwa tuh tiung teh ai salakina anu perhatian ka pamajikan maka apa sok mang meulikeun ai salaki didinya apalah teh esen we kebelet jauh kebelet salaki udah jangan sombong dengan ilmu jangan sombong dengan baj sakumaha beunghar ge maot mah boeh sia dengekeun si emang maot cenah rek make lepis da eueuh main make lepis ai serius mana rek make celana cinos ya maot cete boeh cete sok bedagong cete hirup teh saya tak mari pakai cinos sudah mawat ngore boe rek nanya beunghar miskin barangsak da boe benar rek pakai abaya anu warna hidung bursa kurinong nya anu meuli ti Hilton dan deket lantai dasar deket pintu eta Masjidil Haram wah teh boro-boro baju emas yang ibu pakai dipakai enggak nanti emasnya sama siapa bukan anak ahli waris yang jelas ngaji bukan anak karena anak yang membunuh kan tidak bisa mendapatkan warisan betul nggak ahli waris Pak Haji ahli waris teh siapa anak ahli waris itu siapa suami pandina keterangan surat keterangan ahli waris kan suami anak unu maut ada kan surat keterangan ahli waris tak ibu boga emas nu sakilo loba teh nya teh ku salakina emas teh dibade kawin deui ya kawin teh jeung babaturanana anu sok nyampur senama lain nyingsian mata kayak emas teh ulah sok dipake sombong Pak Haji punya harta bukan untuk sombong tapi punya harta itu untuk menolong kayak bagus laki dipakai kawin aja jeung babaturan anak anu aya di grup WA pertemanan yang menyakitkan boga emas teh bikin beasiswa untuk siapa santri yang berprestasi bisi di rumah dia rek masantren ka Manang Jaya bisi anu masantren ka Salopa rek masantren ka Haul Kuning rek masantren ka mana we dibiayaan ku Bi Haji tina hasil dagang teh kudu berbagi moal beak sok sing bener masantren unggal bulan ditransfer eta beunghar teh mangpaat boro-boro aya santri ngajingjing kitab ge ciga nu rek mau proposal bedegong teh batur mah kitab tutupan cina mau proposal batur teh mau kitab rek ngaji koret dasar sia mah aya ada jelema teh make lipen bikin dong program santri berprestasi di sekolah rereongan pengusaha-pengusaha home disul teh ya teh karunya tetangga orang udah teh pinter tapi daya biaya bersatu mah kita maju Pak Haji gotong royong kita tertorong ku ngahiji beberapa hari cek paribasana tina sakaka 50.000 sabulan cek paribasana tina kakak 100.000 sabulan kan sekolah paribasa santren
pulang dia menjadi gelar pulang dia mendapatkan ilmu manfaat ke lemur sakitu ulah sok karoret coba aku salaki ke mah mawat mah kawin deui kawin nanti jeung pagawena darwikeun ya Allah arek dijual tak ayeuna emasna moal nyata karek dielingan geus kitu mau isukan ayeuna ge moal nah bapak-bapak nih bapak-bapak meninggal suami yang meninggal masa idah perempuannya 4 bulan 10 hari kan betul yang idah itu beda-beda idah perempuan itu beda tapi kalau yang suaminya meninggal 4 bulan 10 hari beres teh idah pamajikan teh kawin deui kawin teh jeung supirna ya dan ini kan saulah korek pamajikan teh kawin teh jeung supirna mobilna ditumpakan pamajikan ge dikawin setengah pungsi udah rugi beunghar teu boga amal rugi punya kekayaan tidak punya mari sucikan hati betul kan subhana maqul mutrak takdiru sabah itu maha suci Allah betul nggak yang maha suci itu siapa yang maha suci itu siapa urang mah manusia benar wae moal mung dan lain malah salah wae lain syait jalmina di antara benar dan tidak boleh sombong dengan ilmu tidak sombong dengan kekayaan semua sama-sama hamba Allah biasa we merakyat ini kudu hiweuh ceuk ge pan hidup mah sederhana nu mahal mah gaya di komen naik Avanza keun yang penting mah nepi aing naik Pajero ge aing mogok mah naon tugas mobil itu Pak Haji bukan untuk gengsi tugas mobil itu untuk fungsi transportasi yang ngebully saya banyak yang ngomong sama saya masa gini baik aku mandinya lah terserah yang penting saya mempunyai ilmu bermanfaat itu sajalah tegak lurus maut mah tetep mobil nama alulus mobil nama rewah di anger we maut mah pasaran sok di dia maut pakai pasaran deh naon di dia disebutnya katil bapak itu terakhir betul naik katil bapak rek kana Grab mawas ya teh moyo kana mokom kana Grab paling gede 8.000-an tukang son saya mana teh naik katil sedeng sedeng mana rek naik ojek pangkalan kita boleh sombong ku mobil benar tuh membawa ke mobil teh kieu tatangga baraya dulur sahawe anu meriogikeun kana mobil tengah penting jemplang-jempling anu teu damang bade ka IGD sok ketrokan panto sawiosnya ku Pak Haji dijajabkeun asa geunah boga tatangga teh ku aya bahasa kitu ge geunahkeun pagawe bisi geuring mah tengah penting sok ketrokan ka Pak Haji buru dianterkeun ka mana we atuh rumah sakit terdekat kitu mau boro-boro pagawe boro-boro tatangga dulu narek inyong ke kuncina leungit padahal yang leungit yang nyahon alamari dituna dibanding bahil wes ya mah di dia aya nu maot naik Pajero karena Honda Jazz rek maot karena Honda Jazz angrek katil sih teh di mana teh katil teh ayeuna teh cicingna teh di Makam tah eta teh kendaraan geuce ya teh rek naik katil yang katil mah sen-senan oh sen-senan suka cek main teh mekon heula ka rest area tuh bisa langsung dia mah OTW Makam sok tersek aing mah sombong kana ngomong karang itu teh sarua dah mari sucikan hati kenapa subhana maqul mutrak takdiri sabah tu maha suci Allah Nih, sucikan hati.
ulah boga sifat iri, ulah sobat tinggi, ulah ujub, ulah takabur, ulah ria, ulah sum'ah. Ngaji teh jero prak gerak-prakeun. Naon anu kadenge, naon anu katingali, naon anu kakuping kedah jadi ilmu gitu. Ulah sombong, sucikan hati. Nah, ieu dongeng. Dong. Aya jelema komunikasi we jeung anakna, yen nerangkeun kalimat tasbih ya. Nerangkeun penyakit hate. Cek anakna teh bapa, cenah pan urang teh boga milih boga rezeki alhamdulillah, omset teh kerayaan, eta teh rek yang hareupan lebaran. Isukan di Jumaah teh da rek berangkat, ajengan tong penting teuing ngaji teh da rek. Antarkeun barang, tang saya aja lo mana mesti heula balik tuh. Waktu nanyangan ilmu teh saya tahu kadang buati, kadang buati. Ngaji heula saya teh dulu balik di heula kating saha teh Pak. Arek ngepak saya teh arek ngepak. Eta waktu saya teh ngaji kan dudunya we sia mah aya. Saya tuh da sapeuting ayeuna teh rajaban teh cicing heula. Pada anu WA cenah geura engal kintun barang. Banget teh dudunya. Mah si Aa ya kena ngobrol cenah jeung bapak aya milik aya dijual. Naon jual teh? Heuh ieu teh kuda, urang gantikeun we atuh kuda teh kan rada gede. Tatangan nu goreng hate. Tatangan nu goreng tuh si eta teh usahana keur bangkrut, tingali eta kudana dijual. Padahal ngajual kuda teh rek ningkat. Kana kuda anu leuwih halus nu leuwih gagah. Dituntun kuda teh ka pasar, teu dasar jelema goreng hatenya tadi ngomong bangkrut. Dasar bapak bodoh, anak boloon. Kuda teh lain ditumpakan, kalakah dituntun. Pedah kudana dituntun. Cek bapana teh omongan tadi ngomong ka aing barang saat bangkrut ngajual kuda. Enak ngomong teu boga ilmu cenah kuda teh dituntun. Ah cenah urang tumpakan we atuh kuda teh meh teu dikomen. Tumpakan kuda teh nya ku anak jeung ku bapak teh. Komen deui. Dasar bapak jeung anak teu gablek ilmu. Kuda leutik ditumpakan kuduaan. Pancet maneh tadi ulah dituntun. Jadi Kang Haji hese jelema jeung goreng hate mah naon kalakuan urang bener lain bohong. Jadi serba salah saja. Urang teh maksudna mah indahnya kebersamaannya make tiung kieu teh nya. Da aya nu komen teh. Heuh teu kabagean. Cek urang mah pan teh indahnya kebersamaan bener teh. Da nu goreng hate aya ada aya keur diukna kursi jelema na uih deui bapak anak teu boga ilmu kuda leutik ditung kudua cek bapana teh ieu omongan lah geus bapak turun anu numpak bapana nung anakna nung ngomong deui dasar ieu anak durhaka. Mahnya bapak nuntut anak anu numpak pancet maneh tadi ulah duaan jadi kumaha aing bingung gablek tatangga si eta mah naik deui ayeuna bapana anakna nu nuntun tadi kolot teh nyaah ka kuda jadi serba salah cek bapana teh kieu lah meh teu omongan urang ganong kuda teh kuduaan digaranong teh kuda teh kuduaan da komen keneh wae. Geus tong riweuh da sok aya wae tina salembor teh nu kitu teh. Aya wae nu sabrak teh. Buludan kieu komen, rajoban kieu komen. Aya wae. Anggapkeun adalah da keke mau teh naik katil. Baik, bersihkan apa? Dari sifat iri dadang. Bukan hanya aspek tentang batin. Bersihkan lahir, tah ya ilmu. Sunnah apabila kita mau tidur Pak Haji sunnahnya berwudu. Sadaina kita fikih yang dibahas oleh para fuqaha baik itu Safinatun Nazaf, Fathul Muin, Subul Salam, fikih sunnah, Kifayatul Akhyar, bab awal bab thaharah.
Sunnah di mana bade kulam teh wudu heula. Sunnah bade kulam teh naon? Barang siapa yang sebelum tidur dia berwudu lantas meninggal, Anda baca wafatnya dalam keadaan sakit akhirat. Subhanallah ya kan. Amalan sunnah yang terlupakan. Mau tidur sunnahnya berwudu. Pak Kiai, saya tadi beres sholat isya, saya langsung tidur, tapi sebelum tidur wudu lagi. Tapi kan saya belum batal wudu. Bagaimana itu pendapatnya? Cahaya di atas cahaya itu yang lebih utama. Subhanallah ya karim. Di mana badai kulam teh wudu heula. Baca takbir 34, baca tasbih 33, baca tahmid 33, ayat kursi 1 kali, surah Al-Ikhlas 3 kali, surah Al-Falaq 3 kali, surah An-Nas 3 kali. Tiupkan ke tangan, basuh anggota badan yang bisa kejangkau. Tidurnya akan dijaga dari kejahatan yang dilakukan jin, iblis, setan, dan manusia. Tidurnya akan terpelihara. Ilmu tah rek sare teh wudu heula. Bapak osok meme sare wudu? Wudu deui. Ih, siapa nek sare teh wudu. Lain wudu saya mah. Balik di masih kita kakaratak mana kuntung. Mana kuntung. Kenapa mesin cak kuntung dah. Dengekon saya. Ayo baik gitu rek sarete mana udut urang. Naonna mesin. Punten hidung mesin teh ku kuntung. Bu, mau tidur apa? Dalam rangka orang teh menyempurnakan ikhtiar. Hiduplah sesuai sunnah, akal genah gitu. Udah kuring mati pasantren tuh. Ya, udah mengaji manuk kiwe sesuai dengan kebutuhan masyarakat, betul nggak? Betul. Daripada ngomongkan itu ngomongkan iya ya makom nah di masalah politik mah politisi, benar tuh. Pembangunan teknokrat, masalah obat ya apoteker, ahli-ahli di bidangnya. Rumahnya kuring nerangkeun paracetamol da nya apal atuh saya teh. Heuh teu apal. Bieu ge meme ngaji teh minum dulu obat, tidur sejenak. Bu. Hiji bade kulam teh wudu. Maca takbirna 30. Tasbihna 3. Tahmidna 3. Ayat kursina sakal. Surah Al-Ikhlasna 3 kali, surah Al-Falaqna 3 kali, surah An-Nasna 3 kali. Tiupkan karena panang, basuh anggota badan yang bisa kejang. Apakah boleh dilakukan sambil duduk? Mangga. Bolehkah dilakukan sambil berbaring? Silahkan. Aduh, mawat lagi dina kayan sakit akhirat. Dah tenang ibu ka ilmu. Anu ribut teh teu buka ilmu. Ibu-ibu sok meme kula wudu heula. Saya tambah rek sare teh pelembab. Pelembab. Masker malam. MS Glow. Aya kan MS Glow? MS Glow men ge aya da. Da bikin nganggo atuh. 53 teh glowing. Bicara salaki eueuh bau eupan. Saya tahu nek sare teh make Wardah. Aya Wardah. Mustika Ratu. Garnier. Olay. Pon aya pon. Anu beureup 3 genep nu koneng 28. Lain seuri saya lagi kan nek sare teh wudu saya teh. Saya teh rek sare teh abu cuy bake lipen. Aya Ines. Apon. Nu halus mah nu 0 genep. Lu 0 genep, 08 mah rada geunok ya. Jangan ada kan kemudian apal karena tiung karena lipstick juga udah masuk balanya dia ge WA siap-siap ya cenah si aya oleh-oleh mah syukur tidak ada saya nanya ke nu syariah nu biasaan siap nu biasa we cenah kamu sadi dinten ya rek sare teh wudu sia teh pelembab semua rek sare ngomong HP status tidur dulu ya sandal ini harus tidur ada. Mau tidur apa? Wudu. Paham? Nah. Jadi subhanalladzi
Subhanallah mutlak takdiruhu sabahtu maha suci Allah yang telah memberangkatkan hamba yang suci yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari mana? Yaitu tempat yang suci, Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Untuk mendapatkan apa? Perintah yang suci yaitu sholat. Tak eta hikmahna teh Allah maha suci yang diberangkatkan hamba yang suci, betul? Dari tempat yang Masjidil Haram ke Masjidil untuk mendapatkan perintah yang orang bahas sholat tiangnya agama. Sholat mi'rajnya orang mukmin, sholat waktunya ditentukan, sholat bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Yang pertama dihisab apabila kita meninggal sholat. Mantaroka sholat muta'ammidan faqad kafara siharon. Meninggalkan sholat itu dosa besar. Di dia lamun aya jinah rame, di dia lamun aya pembunuhan genjleung. Tapi kenapa ketika suami Anda tidak sholat? Kenapa ketika anak Anda tidak sholat? Kenapa ketika istri Anda tidak sholat biasa-biasa saja? Padahal meninggalkan sholat dosa besar. Betul tidak? Dosa besar meninggalkan sholat. Ulah diperani hukum tenaga pegawai. Kenapa? Anda seorang pemimpin, Anda seorang bos akan dimintai pertanggungjawab oleh Allah nanti. Cek pegawai teh abdi mah teu salat, tapi tah ngageber order. Mana sia dunungan mana? Tah ieu. Dengekeun sia dunungan. Kita salat anak buah teh. Tinggalkan jual beli karena belum pasti. Salat berjamaah demi Allah lebih utama. Betul? Mangong adan teh ngabojrean we mah hayo. Eureun. Waktuna salat mah tinggal di Mekah Pak. Di Mekah padang pasir ya. Pak Haji sudah pergi haji kan? Padang pasir kan? Padang pasir? Tandus Gurun Sahara? Saya mau tanya jujurlah padaku. Air jam-jam kering nggak? Tidak pernah kering air jam-jam. Yang umroh teh lain ratusan jutaan. Berlimpah, berlimpah, berlimpah. Tadilah sholat berjamaah. Di Mekah padang pasir, tandus. Kalau Bapak Haji Tamatu menyembelih dong 1 ekor kambing dam, betul? Dan umatnya marontok. Tuh ku berkah mah. Begitu kumandang azan di Mekah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tutup kabeh toko. Boleh tanya kepada orang yang sudah umrah. Ketika kita mau belanja, mamnu dilarang. Khalas, ruh. Ka masjid salat berjamaah. Areureun kabeh oge toko teh narutup ke waktuna adan mah. Mangong adan. Ayo semua. Salat. Mong adan teh lain udud. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pamajikan teh adan, heueuh lain koma. Godok salah kita dah. Pokona urang mah aya tanggung jawabna we kadunungan kieu. Kang hampura abdi mah daek gawe di dieu nya. Ari masalah harta mah da ceuk kiai ge lain jumlah nu penting mah barokah. Abdi mah waktuna adan mah hampura rek salat berjamaah. Omongkeun kadunungan kitu. Nu ngajamin rezeki kita adalah Allah. Jangan takut miskin, karena berniaga yang tidak akan rugi hanya satu, berniaga dengan Allah. Betapa banyak sejarah mencatat. Nu tadina tukang jahit di Bandung, nu tadina gawe di Batur, tapi sekarang punya perusahaan besar karena dunia berputar. Kenapa dia sukses? Menjaga sholat berjamaah awal waktu di masjid. Tolong di-save kata-kata saya. Tinggalin utara daya Kemara Sikir, hancur. Diangkat keberkahan hartanya oleh Allah. Nauzubillah, summa nauzubillah. Bah eletku kolot baheula. Salenting bawa dingangin kolepat bawa nakilat menang beja tinu bisa dipercaya. Baheula mah dagang teh kalemur batur ngangkleng ditanggung ya. Pan baheula mah dagang teh ditanggung. Aya nu dagang kurupu. Teuing orang mana teh da kalemur kuring mah aya bejana ti wetan. Dagang kurupu. Ka warung lalu mesian kurupu. Da waktuna salat lohor mah teu dagang salat. Pak, teu ngidar. Atau paneh lah Pak Ustad cenah. Salsenya Pak Ustad abdi bade ka jaman heula, sok didakwaan. Urang salat sunah heula, urang teh dalam rangka menyempurnakan ikhtiar salat sunah rawatib, yaitu salat sunah yang menyertai salat wajib untuk menambah kebaikan kita dan menutupi kekurangan yang ada pada diri kita. Kudu salat sunah. Pak Ustad, kin amengnya ka abdi, hayu hayang cerita ka lemur amang.
datang teh ka lembur dagang kerupuk. Budakna jadi bidan. Putrana bidan. Allahu Akbar. Ai barokah mah. Ya teh kumaha? Kengeng beasiswa murang kali mah abdi pinter. Jadi rizki itu bukan materi, bukan sekedar materi rizki, bukan. Pandangan Anda jangan sempit. Rizki adalah luas. Dibere budak anu soleh rizki. Dibere budak anu soleh demi Allah rizki. Dibere budak anu pinter ge rizki. Bapak tuh yang tanggung. Kalau mau batur dagang kerupuk. Anak jadi bidan. Adi daek sholat berjamaah mah. Utara berjamaah mah pek juga lagi karena narkoba kan. Beak bebenangan ge. Hati-hati loh kalau tidak sholat berjamaah. Ya Allah barokatan min kasbihim, diangkat keberkahan hartanya oleh Allah. Ya kecuali uzur syar'i sakit, kecuali musafir orang yang sedang dalam perjalanan. Hah? Iya mah cicing di imah ngong adan, udud sih mah. Batur geus menang 2 rakaat, 2 gelas kopi gudai mantap. Suruput. So, kan itu tidak. Pak, baheula lamanya tukang tani kolot baheula tani dengan tani. Dah kolot baheula tani teh lega tuh ya Allah ya karim. Sakotak 2 kotak cek bahasa Cianjur mah sawah serang, pada Cianjur mah nyebut serang teh sawah teh serang. Aya nu boga kebon sederhana hirup teh. Batur imah make parabola, imah paraseuna. Ngelun isuk-isuk teh. Guntang gantung bini jagongna paraseuna teh jeung gajih domba. Isuk-isuk teh sarakola barudakna teh ngagoreng sangna teh bah make gajih domba. Jadi montongna teh ayeuna ieu teh da baheulana Pak. Goreng gajih domba. Wah atuh da kumaha aku mah apa atuh da jelema teu boga. Sawah bae salakina teh. Tinggal ka sawah. Make setelan sawah nya kaosna teh pamere geuningan bah di material. Pan ngecat hadiahna teh material teh mere kaos teh ting glotek, ting delak, ting jotun. Ka sawah we. Mawa teh kokoneng parang tinginum di sawah. Apa teh kokoneng? Teh kokoneng anu pamere ti dulun anu ka Mekah. Teu pan di urang mah lamun aya tatangga ka Mekah Walimatus Safar marangihan ngarebulan eta balik ti Mekah teh daratang deui apalah. Aya nu mawa hayap, aya nu mawa bakakak tah sok dibere teko. Berena jeung leutikna teko teh kumaha hayam. Hayam gede teko gede, hayam leutik teko leutik. Mun mawa endog sok dibere tiung. Lamun teu mawa naon mah kacang 2 korma 4. Jangan teh asal sosok ya mah. Aya nu komen ke kamar-kamar menang ieu cenah. Ini salahkina ka mana? Hasal. Cek pamajikan. Pak, aya naon ka dieu sageda. Saurajengan ge di mana bade kolam teh wudu heula. Tapi gak diterangkeun wa tijaratan lan tabur, tijarah barokah. Tijarahna barok. Pak Haji bapakna tukang tani budak apal imriti. Benar, bapak tukang tani budak kapal Kailani, bapak tukang tani budak kapal MTQ, bapak tukang tani budak berprestasi. Nah, batu dah jeung usahana jeung usoli, kasawah teh bari ngamparkeun sajadah, saimang usahana teh. Kitu kolot baheula mah. Masantren di Manonjaya, masantren di Latansa, masantren di Ummul Qura, masantren di Salopa, masantren di Ciawi. Bapak tukang tani teh budak jadi kiai. Bener. Padahal sawahna teu lega. Cek pamajikan teh pare ka sawah lain wudu heula. Nah, meh barokah pepelakanana. Jujur osok tara memeh ka sawah warudu heula nu boga kebon. Udud deui. Are ka sawah teh udud. Matak sawah lega teh bea ke kukeo. Ai itu di sana ke sana. Ieu nu daramalnya. Aya teh orang Cianjur dia. Dayanya nyawa gitu orang bawa kagawe ka dieu. Bukan nu nganguar karunya. Dia di mana ieu daerah mana ieu? Orang mana? Orang dia sing jujur. Pedagang yang jujur akan masuk surga bersama Rasul.
Dunia berputar, hari ini Anda bisa menjahit, tapi besok Anda akan punya tukang jahit lebih dari 100 orang. Lain amin amal ongkoh, lu sholat, lain udut. Bu, ya kasawah teh wudu. Ini tolong pedagang semua. Kalau Anda mau pergi ke Jakarta, Anda pergi kemanapun berwudu, akan dijaga kita dari berbagai hal-hal yang tidak diinginkan. Gitu. Wudu teh teu make pulsa, henteu teu hararese. Ikun ngaji mah arek balik mah muriang. Parana siris, ngedang we ngedang. Ayo sia mah wudu henteu. Udah ngagayem we bure hayot. Udangan wajib teh rek sare teh. Yucin teh madok. Aya dang sekolot di mana teh. Paham? Sol. Tiangnya A. Sholat bisa mencegah perbuatan keji danmu. Sholat waktunya ditentu. Sholat yang paling baik berjamaah. Awal waktu Dimas. Tinggalkan jual beli karena belum pasti. Panggilan Allah lebih utama daripada panggilan tak terjawab. Ayo Adam bisa dia jawab. Oleh HP itu keangkat, order. Norek mayar giro. Siapa karena dunia wes sholat. Efek teh giro teh kosong. Bangke atuh, oi. Ayo gitu. Masjidnya di mana tadi kumandang azannya? Perasaan masjid dekat sih. Di belakang. Oh maaf tadi saya tidak sempat berjamaah karena memang saya sakit Pak. Saya habis minum obat langsung tidur tadi. Bu, salah kita cenah kamas. Cukurah geuna usaha ke mobil boga budak galede, nikmat mana lagi sih yang akan kau dustakan? Betul tidak? Hah? Tinggal pergi ke masjid, tinggal ibadah. Dan milik rezeki make ge nuturkeun sempurnakan we ibadah. Ieu mah masjid ayeuna tinggal di aralus menjulang tinggi mencakar langit di atas sirah permandani make karpet make neon usina eta teh areueuh. Lain bohong, dur bedug magrib tilu jajar mun Persib teu main. Persib tiluan ngajajar. Eleh kamari teh 2-1 ku PS nya. Eleh teh. Tangke minggu main deui. Ini ngajangan apal, aku juga pernah biru. Bu, suruh suami kemas bersama. Dengar kan bentar ke masjid. Ngomong di mah. Di mana Bumi? Coket masjid. Di mana Bumi? Coket masjid. Ari Asumtara. Di mana deket masjid? Ari ka masjid tara. Cek masjid teh kalebat atuh cai-cai. Pengalaman petinggian didinya ngelasari isukan bayaran di gunungan. Jujur wajib hari nu maot di dia disolatkan di mana? Ya di masjid kan. Berarti sama di kampung saya. Ibu-ibu jujurlah padaku. Masa saya harus pakai huruf qasam? Wallahi billahi tallahi. Anu maot disolatkan di mana di masjid ya? Berarti sama kan? Tah kadang aneh jelema teh. Ari keur hirup tara ka masjid. Ari geus maot ka masjid. Jeung panghareupna dia. Panghareupna batu nangtu ngagoleh. Keur hirup tara ka masjid. Geus maot ka masjid. Jeung panghareupna. Haji saya teh ke masjid. Kemarin kok dihareup saya. Batu nang tuh nggak boleh ya. Tapi dah masih gitu apalun, begitu datang teh mayit, bang kemana wae. Saya tahu ke masih gitu sekali ya bubuhan mah. Ayah nu gitu. Tata teh salaki ece. Kedai Pak Haji itulah. Mudah-mudahan besok saya tapi karena malam ini ada obat yang saya harus makan sekitar jam 10. Pak Haji, saya betul demi Allah saya depresi cemas panik karena memang berbagai hal. Saya masih berobat. Boleh tanya itu obat itu Pak, Ibu, kupingkeun suami cenah ka masih
lamun umum wae ganong berat kan bae sih berat ya gede jalan mana sebenarnya ganong berat ya bisa laki mani dompet sih acak-acakan tuh berat ya hei salaki kita ganong silakan masih lamun berat kieu we atuh ceu anterkeun we kana Grab paling ge 8.000 are kana Grab tukang son awas ya tukang son mana mah kamasih kita nyewakeun sonnya kamasih kita kamasih awas ieu teh moal dibawa saya teh moal ditumpahkan nu kita mane teh naik hati lah saya teh moal bisa dina pasaran cekson moal langsung naik Mas direkam nggak? Saya jujur nih, saya tak direkam nih. Hei, sholatnya bersah awal waktu Dimas Idaroh riayah malakmur baheula mah jeung baheula mah puntennya tapi kan laminya di daerah ieu teh ngaos teh di Tasik ya selenting bawaning angin kolepat bawana kilat menang beja tidak bisa dipercaya masih gitu baheula mah ku palupu ku papan ku jengjengnya abang alamat teh masih gitu ku palupu ku papan ku jengjeng nya ih baheula mah masih kita ku palupu ku papan ku jengjeng beres salat teh Kang Haji baheula mah lain ceurik teh lain inget kana dosa irungnya kacepet palupu resep sebaheula mah lain mau ka masih gitu masih gitu baheula mah aya empangnya empang balong di dia naon disebutna empang balong kulah ha balong sarua balong empang kulah teh sarua teh model pahili pariron patugeur eta keneh model ulah orang Jakarta cenah saya hilang wah pahili di mana cenah orang mana itu pahili itu pahili teh patugeur itu patugeur sama pahili ada kerajok sih oh eta keneh saya kemudian pahili patugeur pariron eta keneh masih kita maku palupu papan penjengjengnya idaroh riayah teh malakmur Kang Haji demi Allah saya sampaikannya suatu saat bukan hanya sekedar kebutuhan materi yang kita butuhkan tapi di usia-usia seperti saya 50 ke atas Pak Haji kita lebih membutuhkan ketenangan hati, pikiran dan jiwa benar tuh sayang tenang hati urang mah geun lah materi mah dah batu tiba heula atunya ayeuna mah butuhna ketenangan pikiran, ketenangan hati, ketenangan jiwa. Subhanallah ya kan. Ternyata bahagia itu bukan hanya sekedar di materi, tetapi bahagia yang sesungguhnya kata Imam Al-Ghazali adanya di hati. Sanajan teu boga daang jeung terinya, samal tarasi dari salaki tidak kelain hati mah happy ya. Sanajan duitna salamari HP penambek kelain minumna strawberry. Tapi ari salaki kelain bodi mah nyeri hati. Komo salakina sok micet dari kesan sok kana micet dasar siapa penggemar jablay online ini nanya cenah ajengan micetan naon tong nyaho sageus tong nyaho micet oh tong nyaho micet ragina ge dinya mah geus suruh suami kemana bersah berkah ai dudungan nu hade mah lamun ka Jakarta teh yang aya naon Pak Haji reureuh heula di rest area urang salat subuh berjamaah kumaha kitu Pak Haji geuningan kieu ja lamun urang ngalaksanakeun salat sunnah 2 rakaat sebelum melaksanakan salat subuh lebih baik lebih indah lebih bagus daripada dunia dan seluruh isinya supir hayu salat berjamaah yang salat berjamaah aduh boga pimpinan teh ngelingan ya Allah mata istiqomah dagangan teh berkah kitu Bu, Ibu, tolong suaminya kemas. Itu kunci keberkahan itu. Tani, telega, budak jadi kiai, dagang, kalumur batur, budak jadi perwira, jadi bintara, jadi tamtama. Berkah. Tak eta, ketenangan hati, ketenangan pikiran dan ketenangan jiwa yang dibutuhkan. Kalau Anda menganggap kekayaan bisa menjamin hidup bahagia, tentu Fir'aun dan Qarun bahagia, menderita itu. Betul. Baheula maning salaki reka sawah teh nya Allah ya. Tah ibu-ibu dengerin nih untuk ibu-ibu. Ibu-ibu. Terakhir saya nggak bisa lama udah mulai keluar keringat.
Suami yang solehah, kalau istri yang solehah, istri yang soleh, suami bekerja, istri berdoa, cocok tuh Pak Haji. Salaki dagang, pamajikan duha. Salaki usaha, pamajikan usoli. Salaki kasawah, ngampar ke sajadah. Haram awewe ngasupkeun lalaki nu lain mahram, bisa jadi fitnah. Wanita pergi haji harus ada pendamping. Wanita umroh harus ada wanita umroh harus ada mahram. Pak Haji baca dalam kitab, sang istri akan puasa sunat harus izin suami. Kudu boga ilmu. Awewe teh lamun puasa sunat teh kudu bebejah heula ka sa. Eta teh puasa sunat, komo deui unyak anyuk, dengekeun cenah. Sementara bener semahirup teh. Da anyuk geus salaki teh nyaho. Kacau atuh rumah tangga kitu mah. Puasa sunat teh kedah wawartos teh, kacaroge. Komo deui unyak anyuk. Dan ngeunah masa laki bekerja, istri berdoa. Genah. Jadi satu visi dalam rangka menggapai ide ilahi, satu irama. Nikmat rumah tangga itu mah. Ya masalaki bekerja, salaki dagang, salaki usaha, salaki keluar kota, pemajikan di imah, momotoran, OTW. Lain seri sih teh salaki teh cicing, sih teh. Kuman ayeuna tah? Aya tah? Sok pake kacamata hideung sakanya kuman urang tah. Salaki teh cicing, lain naik odong-odong, warawiri. Salaki teh jaga kehormatan, jaga marwah keluarga, perbanyak membaca doa. Mau salaki ngarariu ngarudunan yang sebelah. Amin, kebenaran goblok pamajikan teh kabelejo. Kan kitu aya salaki teh cicing. Di masa laki usaha ngabelaan anak pamajikan, dibelaan anak ngariung di Bang Emok. Kacau atuh rumah tangga kitu mah, oi. Begitu mah rumah tangga guludu. Ngapanggih dordar we ditagi ku Bang Emok. Aya ka dieu Bang Emok? Nah, saloba nu ngajawabna teh anu gitu. Enggak cuan ieu korban. Haji, transaksi ribawi apapun namanya haram ya. Haram, pemakan harta riba itu dilaknat oleh Allah. Ulah yang sohor hirup euy. Nu penting mah olah-olah menu aya. Keun bae urang mah saeutik nu penting mah yang jumlah barokah eta. Daripada katingali ku batur sohor. Yoloana rudat ka ditu ka dieu hutang naraweuy naonan. Biwir amu cuy, wadakan hutang raweuy. Ini tadi wadah, aingnya 13 hutang. Salokor hungkul. Mobil saya mah geunahul teu karasa kana tangul. Heuh, kana tanggal karasa. Kana tangul teu karasa. Geunahon. Kana tanggal. Aduh mangkaning aya hampurannya tuh. Terudut di mana teh. Pokoknya intinya sholat berjamaah ya Pak ya. Kapan? Abdi mah saur pun guru, nya wasiat pun guru kuninga ulah ngantunkeun sholat berjamaah. Saur pun guru teh sangpang saya-sayana, hei urang mah kedah pangpayuna angkat ka masjid. Emu teh eta tadi ka ayeuna. Ulah ningakeun salat berjamaah kecuali ujul saki nu utamina angkat ka masjid teh pangpayuna dugikeun terngiang-ngiang eta tausiahna dugi ka ieu teh karasa geuningan nikmatna luar biasa berkah ya Allah. Bu yeuh contoh ieu mah nya. Salaki bekerja urang teh berdoa, salaki ka sawah urang teh ngamperkeun sajadah, salaki teh multiprofesi ya naon we atuh rupa-rupa jaga marwah keluarga. Ulah ngarariung, ngarumpi ngomongkeun batur ulah. Ya, daun manfaatna eueuh teh ruang riung kitu teh kalakah meakeun amal. Ieu mah ruang riung ngomongkeun nu hajat kan sok kitu teh kapancing. Bibi geus onangan acak, uang geus onangan acak, di urang mah karek balik ngabejaan dagingna liat tuh. Geus mimiti. Dagingna liat.
Hari daging hayang hipu, hari mere 5.000. Matak lamun kajat merekan lah selamat datang. Geuning jeung sumpi mohon doa restu 100.000 hipu. 5.000 lihat gitu. Aya dagingna hipunya jerukna mandarin cauna raja sare hajatna di baleran sage asakan ngeunah pangantenna geulis kan hanya kal sia bihaji aya naon pangantenna teh geulis dagingna hipu kan hanya kal kawinna ka aki-aki daging hipu panganten liat sarogena beker kata suaminya, mah bapak angkatnya ke Jakarta, bapak angkatnya ke Tegal. Kata istrinya, Pak hati-hati ya di jalan. Kata suaminya, kapan sih bu yang di hati diajak jalan-jalan? Kayaknya lamun menang warisan atau menang laladangan teh healing setengah kayu ditabung-tabungkeun semua ulian atau tadabur alam kemana we weekend long weekend pemajikan teh kita skincare glowing dah kita merolok ayo ngomong-ngomong benang suka sore di sore kajader ini kalau mesin cuci saya tahu masalah kita kumaha teu kabeneran tara healing salah kita bekerja ibu teh ngomong kenanya nggak ngomong kan ada mau kena sutra ya sutra kan sama kan suka ke Jakartanya hari Kamis dan Senin ya kan ada kan pasar pagi pasar Kamis melitah salah kita lamun ke Jakarta teh meuli mau kena ka pamajikan teh sing ngarti anu sutra teh ning 2.800.000 yes teh dipake salat lagi kenakeun ya mau kena teh sakali mas kawin terus belel aya naon ge boga laladangan teh meuli manuk ayo manuk ngajajar mun kena hiji kiblat mah ka dieu nu teh ngatepana nya Bismillahirrahmanirrahim usholli sunatan duha rakaataini lillahi ta'ala Allahu akbar aduh genah rumah tangga salaki di Jakarta salaki di mana-mana ngejongjon yang mendoakan istri suami memang lelah ibu berangkat pagi suami memang lelah menjadi pejuang rupiah tapi kata suami cukup aku yang merasakan tentang lelahnya mencari nafkah tetapi ketika aku tidak ada cukup engkaulah yang mendoakan etak awewe nu kadek lain salaki nu teh momotoran ayo yang status beres pak sholat duhanya beres sholat duh beres sholat tuh ada beres sholat naon pagi di dia pamit di masjid beres sholat sok naon wiridan tara apa yang dibaca istighfar ya anda mau tahu kenapa beres sholat membaca istighfar bisi dina waktu sholat hatena kumalaya teu khusyuk disempurnakeun kumaca istighfar bisi dina waktu sholat babacaan urang kurang sampurna disampurnakeun kumaca istighfar gitu ya di beres sholat teh wiridan cuma beres sholat mau kena mana remote mana remote mana cocolok ayo ngecas HP semua wiridan menteur pandoa sholat duha teh kieu pagi Allahumma inkan rizki fis sama'i ya Allah kalau memang rizki di langit turunkan ya Allah lungsurkeun upami rizki di langit lungsur eta mah dilungsurkeun rezeki atuh budakna pinter, budakna soleha, budakna soleh. Maju usaha teh pirang-pirang leuwih ti bapak nanya, ranganana loba da budak teh boga wawasan IT jadi si eta mah ka Jawa, ka Sumatera, ka Sulawesi teh ngiriman da melalui online teh online. Da ari bapak nama apa online. Bapak mah manual we kumaha we online. Maju. Kenapa si anaknya sukses? Ibunya rajin duha mun salakina ka sawah teh amanya pangjil huwa in kana fil ardi ya Allah kalau memang rezeki dalam bumi keluarkan salaki keur macu teh beluet ka luar sok duha duha mah ora
batur ada anggelot dia dicocok orai kadu. Ya, karyawan. Lamun memeh damal teh duha heula nya. Saya bilang duha dulu ya. Karena Allah yang Maha Kaya. Nu penting mah urang sempurnakeun ieu. Saya yakin, kalau Anda yakin hari ini Anda jadi pegawai 10, 20, 30 tahun yang akan datang, bisa jadi Anda yang akan sukses. Duhanya, isuk-esok duha. Udud. Saya nama megawe tering duha, udud. Timpa kopi luwak. Timpa kopi hidup tong dikocek cuman. Ampun, saya sama kadang. Oh, big good guy. Bapak dan